Ayeuna urang teraskeun heula kumaha ieu jejer carita si Rawing Kiwari wilujeng ngadangukeun. Aduh, edan jadah taris kan teh moal ngabantingkeun. Baturna nu saurang dikalahkan merhatikeun kanu keur jajarig jegan. Hudang deui narajang atau hudang lain narajang ka si Banteng Wulung, tapi si Banteng Wulung anu geus panas teu bisa ngadalikeun deui dirina. Manehna anu bruk maju kanu jadi lawan. Lantaran ngaju-ngaju bae wingan nu ngaju sia. Si Banteng Wulung harita maju narajang nu jadi lawan mokaha kaget nyabetkeun bedog dibubat babi tepugu. Tapi si Banteng Wulung metakeun sukuna najong kana leungeun lawan. Cebrot. Lawan ngagero bari ngadaligdeug mundur ka tukang sedengkeun bedog da ngaceleng cukup jauh. Memeh bisa mancukeun tangtunganana. Si Banteng Wulung geus nyusul tepus ku tindakan saterusna. Badan lawan diangkat ka luhur terus dibantingkeun ka baturna anu kakara hudang teh. Nah atuh ari kebut keduanana jadi rubuh patumpang tindih. Meh bareng duanana tinggal ronahan kanyeri, tacan oge bisa hudang deui masih keneh ngarasakeun kanyeri dina sakojur awakna. Si Banteng Wulung ngakajeleng kep. Lebah cangkeng lawan ditewak masing-masing diangkat ka luhur ku leungeun kenca jeung katuhuna, terus digebotkeun kana lemah. Hayap! Darmod ya. Darmod. Kebot. Kusek duanana geus teu usik deui, ilang kasadaran jeung kakuatanana. Curelat celeng. Sababaraha jijirim jalma laluncatan daratang nyalampeurkeun ka lebah dinya. Untari nyekelan leungeun si Rawing pageuna keranan, bari neuteuk nu ditujukeun ka dua jirim lalaki nu dedegan jeung keuretan beungeut narek sagambaran nu tayalian ti Subala jeung Subali. Dibaturan ku genep urang baturna kabeh pada kalaluar ti jero imah. Anu keur marahin oge harita teh pada bubaran, ngan tetelah teu wani maju ngadeukeutan sigana teh. Kang Rawing, tunggu ngareneng duaan eta Kang Subala jeung Sujali teh Kang. Kade sing atos-atos Kang Rawing, galak sareng kejem tama Kang. Untari nuduhkeun anu ngaran Subala jeung Sujali teh. Oh. Eta. Paingan atuh meuni sagamaran kitu beungeut atawa rupana oge. Tenang, nyai tenang. Ulah pergem, ulah. Naon Kang pergem teh? Ulah gemper. Ayeuna urang buktikeun ye. Yen nyai anu kuduna mah ngatur jeung ngabogaan hak kana raja kaya di patempatan. Bener teu? Subala jeung Sujali nangtung ngarendeng. Tukangeunana ngajajar genep urang jago baladna, duanana pada muterkeun paneteupna ka si Rawing jeung Untari. Terus ka si Banteng Wulung anu geus ngarubuhkeun dua jagona dina waktu anu ngan ukur 3 geprakan. Lempang maju ka hareupeun si Rawing meh bareng Subala anu pangheulana nyarita sorot panon antep seukeut ka si Rawing. Jelas geus aya umuran ngan awak keker jeung ngeusi tur memang make baju dina warna hiji jago. Untari, saha ieu mangkeluk nu duaan teh, ha? Wani-wani nyieun laku kaributan dia patempatan. Kurang ajar. Haram jadah sia datang-datang jol nyieun laku teu patut, ha? Si Rawing nyerenge seuri sedengkeun si Banteng Wulung geus ngajanteng deui ditukangeun si Rawing. Kieu ieu teh Subala nya. Subala ngaran teh. Anu ieu Sujali nya. Ini dia si jali-jali. Nyanyao da bieu dibejaan ku Untari atuh. Kieu ieu teh Subala oge Sujali. Kuring teh terus terang we yo kabogohna Untari. Tak iya anu ditukang dulur kuring anu katelah bargolo si Banteng Wulung. Ngahaja datang ka dieu lantaran dibejaan ku Untari kabogoh kuring. Gitu. Jadi anu ditukang dulur kuring nu katelah bargolo si Banteng Wulung. Ngahaja datang ka dieu lantaran dibejaan ku Untari kabogoh kuring. Majarkeun teh cenah indungna ayeuna keur gering. Kuring calon piminantun.
Pilaku bemak itu neang gorengin. Ngan tetela datang ka dia di halangan ku dua jagong. Dua jagong. Kapaksa kuring mere perintah ka Anteng Ulung supaya ditindaknya. Alhamdulillah. Geningan pada nalamru tuh. Gitu teh Subala. Muralang jeung mundelik sapasang panon Subala jeung Sujali. Dina waktu harita sabab sikap jeung caritaan si Rawing lain bae tenang tapi mowuh nyunut kana hudangna amarah. Sujali nu kawilang babarian ambek geus rek maju narajang tapi dihalangan ku leungeun Subala nu kawilang leuwih boga loba pangalaman, dirina bisa ngarti yen dua jalma nu bareng datang jeung Untari jelas lain jalma-jalma biasa. Tenang heula Jali. Akang can beres nyarita yo. Ilain duaan datang ka dia jeung si Untari. Naon maksud? Sarta terangkeun heula saha ngaran si lain. Ngaku-ngaku kabogona si Untari sagala rupa. Ngaran kuring anu katelah si Rawing. Atuh ye. Untari teh bener-bener nyaan kabogo kuring nyaan sumpah sok sumpah. Dan untuk kang mah geus diwanohkeun nya si Banteng Bulung. Kieu teh Subala. Kuring datang ka dieu teh kahiji hayang neang pihatomieun. Non, pihatomieun. Naon? Si teh ngomong teh sing balik sia. Teh nyahoeun, ari pihatomieun teh pimitohaeun. Anu kadua, bari sakalian hayang beberes. Subala mun cereng bari ngabentak. Beres naon ha? Montong bari jeung suruh ngasarengeh kitu dia ngomong teh. Najan dina bibir ngomong kitu tapi dina hate mah Subala kaget. Sabab dia ngadenge ngaran si Rawing disebut ku lalaki ngora anu nangtung gigireun Untari. Nah bener gitu ieu teh si Rawing. Aing geus mineng ngadenge ngaran si Rawing tapi kakara nyaho ayeuna. Tapi sanu nyaho ukur aku-akuan ieu mangkeluk teh. Tapi sapasang leungeun jeung ramu-ramu leungeunna nya deui hararideng. Lamun bener ieu si Rawing aing kudu hati-hati. Sabab ceuk beja si Rawing kawilang jago pilih tanding anu mampu numpes kajahatan jeung para karaman. Kitu galecokna hate Subala dina waktu harita. Si Rawing kadenge cumerita tadi ngajawab pananyana Subala. Iya anu hayang dibereskeun teh Subala. Nya da kuring teu mikeun ani boga kabogoh kahirupanana diatur ku anu lain hakna mah. Sedengkeun si ganu danang kaeun ngomong teh rese. Sedengkeun raja kaya anu aya di dieu teh sasatna mah ditinggal bapana Untari kabogoh kuring. Malah indungna Untari mah aya keneh. Pugu kawin jeung bapana Subala mah teu mangkuk sabaraha bulan. Teu. Jeung teu kungsi boga naon-naon deui. Kopo-kopona mah manehanana kabehanana geus dijelaskeun ku Untari ka kuring. Si balik si ngomong ti kopona. Pira bengkok saeutik meni molotot. Pokona tuh. Jadi wajar lamun kuring salak nu jadi kabogohna hayang menerkeun ieu masalah. Atuh salah ieu wungkul. Masalah. Pokona mah ulah milu ngatur kahirupan jeung hak raja kaya kolotna Untari. Anu estu lain hak anjeun duaan. Nah, sia teh ngomong teh mun dicuklak-ceklok itu. Kapan kol-kola? Sanajan dina sikap tenang mangsa cumaritana tapi si Rawing langsung kana sasaran pokona. Henteu loba bulat-bulit dina ngomongna. Pogo we meni beureum beungeut Subala jeung Sujali dina waktu harita. Ngageter duanana awakna lantaran amarah tapi sanggeusna ngadenge pangakuan si Rawing tadi, jelas Subala jeung Sujali henteu wani ngayakeun tindakan samarangan. Sanajan kakara tepung harita manehna duaan, tapi ngaran si Rawing geus leuwih ti heula dipikawanoh ku dirina duaan. Ari Subala harita muncereng ka Untari siganu hayang ngarekep jeung nyasaak awakna. Entong murelang muncereng ka Untari, ka kuring berek muncereng mah jeung mendotot masok Subala. Oke Sujali. Alah, lamun Subali jeung Sugriwa sigana bae kuring nu jadi Sri Rama. Ya Untari Dewi Sintana. Si Rawing mimiti datang di adatna.
Sujali lamun seug teu dihalangan ku leungeun lanceukna mah geus rek sagajeleng-gajelengeun atuh anu mamajuna rajang, tapi Subala masih keneh tacan mere parentah pikeun maju. Dawing. Dewek sabenerna mah geus cukup nyaho satamina ngadenge kana ngaran si Laing euy. Tapi ayeuna si Laing coba-coba pikeun pipilueun kana urusan batur. Ngandung harti maneh hayang cilaka. Ari kangaranan jeung kabogoh matang tube, kaciwit kulit kabawa daging, paciwit-ciwit lutung, paciwit-ciwit lutung, si lutung pindah ka tungtung. Subala, dengekeun oge Sujali. Numat, tirak kuring kapaksa ayeuna ngomong. Lain kapaksa ketang nyaho sakuduna bae kuring ngomong. Ari popokona mah ulah sapedah ka untari pangawak awewe teu ngajenan Jeung sok ngalicikan lur. oh mah jelur yo cilaku eta numpuk-numpuk dosa kitu. Bogo saliwat mah dosa teh baledos teu karasa, tapi awak jadi bau. Buktina ayeuna menika ambeul ka dieu tuh bau kato. Bau naon sia? Bau kato. Bau nyuk-nyuk. Beak kasabaran Subala ayeuna mah. Ngareret ka Sujali adik kembarna bari terus nyarita. Urang recah ieu mah keluk teh Jali. Ngan kade hati-hati akan kusi ngadengin ngaran si Rawing, kawilang luhur elmuna cenah. Moal samata-mata wani ngacapak lamun kitu lamun teu nguntup ka urang cenah eta. Urang ketrukeun kabeh pangarti jeung kakuatan Jali. Hayu Kang, urang ajar mangkeluk teh ye. Diantepkeun kalah ka ngacapruk ka mana karep, ha? Subala jeung Sujali ngabagi diri. Kadenya si Banteng Bulu ngomong. Ngawing-ngawing ngabagian sabarang urang ka ngawing-ngawing. Bisi ngagok mangengkeun bewing ngabagian geneban ka ngawing-ngawing. Ari nyuma makanya mawing mah hayang ngelut. Hayang ngadu ngarepan jeung ieu mangkuluk-mangkuluk ya ka ngawing-ngawing. Kumaha ngabagian duaan, Kang? Si Rawing kareret atau ngareret ka si Banteng Bulung. Terus nitah untari nyingkah ka gigir bari nyarita. sok ditinggal di tempat aman ye. Kumaha teng, tong kitu di dinya. Geus puguh kana daang hayang panglobanna teh. Kudu adil, Teng. Jumlah lawan aya 8 urang, Teng. Urang duaan jadi urang kabagian lawan eta teh 4 sewan, Teng. Ngan Subala jeung Sujali eta mah kapaksa bagian akang, Teng. Kumaha wareg kitu kira-kirana, Teng? Satuju lamun kitu, Teng. Kusabab ulah sok neng, Teng. Ulang itu ka ngawing-ngawing. Uing mah tara nungtang neng Teng ujun tara. Tapi nyatuju nya, nyatuju. Nyatuju ka ngawing-ngawing. Awas, hati-hati, Teng. Subala, Sujali. 4 lawan masing-masing bakal disanghareupan ku kuring jeung si Banteng Bulung. Bisi aya anu ngajolor saperti batur anjeun, sok sing hareupan si Banteng Bulung. Hayo. Ngap enter euy. Ari Subala ngatur baladna memang dina pikiran manehna oge kitu pisan, anu jadi lawan baris disanghareupan ku 4 jalma ti pihak manehna. Ari sabab Subala ngarti yen munggaran atawa nungaran si Rawing lain jago kamari sore. Dirina kudu bisa aya di pihak nu unggul. Lamun henteu kitu geus tangtu ajieun kahormatan dirina bakal runtag di hareupeun Untari anu salila ieu dikingkilikan turta dilirihan dina kahirupanana. Sanggeusna ngatur ngabagi kakuatan Subala harita ngarendeng jeung Sujali, sedangkeun si Banteng Bulung nying hareupan opatan jago atawa jago-jagona Subala jeung Subali. Ngayo, hayo tuh. Lewi lobang ngamun jaju lewingeun napikeun ngaing. Dimanting-mantingkeun sia ku ngaing masih gajatur nyane. Ngayo. Ngayo sia ngurang manting-manting ku ngaing-ngaing. Si Banteng Bulung puringas panonna bet jadi beuki bayangan sigana teh.
Subala jeung Sujalinya kitu deui dua jago baturna katingali geus pada marsat bedog masing-masing. Ku ijiran Subala mah sanajan si Rawing sakuma jagona kangaranan di huruf kopatan kitu mah piraku bisa unggul. Si Rawing muterkeun paneteupna kana jadi lawan sikepna teu ngawangun pasangan pancuh nangtung ajeng teh siga nu rek tarung ngadu jiwa. Untari oge meh bari ejeng peureum ngabandungan lumangsungna kajadian di eta tempatan. Nyata sok inggis badan si Rawing karecah ku pakarang lawan, tapi Subala jeung anu sejena memang kacele. Si Rawing paparis tunggal ilmu pancatunggal ti Eyang Nur Alam, ilmu anu geus ngadarah daging dina dirina, jorelatna jirim si Rawing dina jurus pancerasa sarining bayu. Lain upama kalangkang atawa angin we, nyaho-nyaho si Rawing geus pindah tempat opat lawan nubruk tempat nu kosong. Hayo! Nyabut kalah ka didinya tuh, nyabut kalah ka didinya tuh, nyabut cabetkeun badogna telur. Nyaho kuring mah aya di dieu, sok lupa-lupa bae taun teh euy. Ka dia tuh nyabetkeun badogna lin hayangkeunna. Kayan si Rawing anu tetep pinuh panglelewa pikeun Subala jeung anu sejena mah. Beuki muntab hatena ngan teu wudu kabeh nanti kabehanana ge kaget. Sabab kacepetan gerak si Rawing memang meh teu katuturkeun ku kaseuketan panonna masing-masing. Heuya, kojor sia. Pikeun kadua kalina Subala miheulaan maju deui narajang. Dituturkeun ku anu sejena malah ayeuna bedog dina leungeun jadi sagulung sinar bodas lantaran saking ku cepet-cepetna gerakan bedog nu aya dina leungeunna. Dituturkeun ku kolebatna bedog Sujali anu teu eleh cepet ku bedogna Subala. Dua baturna Subala oge bisa ngabagi diri dina mangsa narajang anu jadi lawan. Narajang ti bagian anu sakirana bakal dipake ngacorelatna jirim si Rawing dina nyingkahan panarajang lawan. Buruan imah nu memang lega jeung laluasa teh jadi tempat tarung patutunggalan. Si Banteng Wulung dihurup ku opat jalma kalah ka jigrah sigana teh ato. Sabab kawilang geus lila teu tandang mepeuskeun kakeselna. Lelengan jeung sukuna butbet ngabagi panarajang kanu jadi lawan sedengkeun opat lawan memang kudu hati-hati sabab tadi geus kabandungan dua baturna oge dibanting-bantingkeun nepikeun ka teu usik teu malik deui. Dina hiji kasempetan si Banteng Wulung bisa newak cangkeng salah saurang lawan terus dibantingkeun kana lebah tatangkalan. Muya! Menang sia ku ngaing nyoba-nyoba ngayang dimantingkeunnya. Muya! Blak-blak. Koleang, cedak, sirahna nenggal pisan kena kana tatangkalan nu cukup gede. Pedah! Kebut, bro! Harita nyuuh, ngaharegung sakali deui terus ngusek teu usik deui. Tilu baturna harita pada ngarengkog. Sabenerna mah tadi waktu si Banteng Wulung rek ngabantingkeun babaturanana, tiluanana geus sayaga pikeun maju narajang. Tapi si Banteng Wulung bangun nganti datangna panarajang anu jelas baturna sorangan bakal dijieun tameng ku si Banteng Wulung. Ngayo ngaju deui nyaneh niluan. Najut. Bisi ngayang nyarua boga nasib dimanting-mantingkeun. Ngananangkal nganu ngede. Aju deui sia. Ayo aju ngatawang urang anu bakal naju, ha? Salah saurang baturna Subala harita ngajengkang ka tukang lantaran dadana beunang ku kepretan leungeun si Rawing. Sanajan ngan ukur kepretan tapi tang teu eleng kepretan jalma biasa. Hiu, celebet. Dadah. Jengkang dalideug kebut. Rubuh nang karak bengkang nu beunang ku kepretan si Rawing. Nu saurang dinyobaan nyabetkeun bedogna kana beheung si Rawing dituturkeun ku bedog Subala nu ngarah kana cangkeng, bedog Sujali nu ngarah kana suku. Hiu hiu. Bupos relafung plak. Leungeun si Rawing nepak pigelang leungeun batur Subala anu saurang deui. Celang bedogna leupas tina cekelan dituturkeun ku tenggelan kana dada. Hiu. Cebrot. Wadah. Cengkang bangkiun kebut. Rubuh deui bae. Lawan si Rawing jaringan ukur tinggal Subala jeung Sujali. Subala jeung Sujali ngatur dirina aya dina belah kenca jeung katuhueun si Rawing. Aduh, asa pahibu teu puguh opatan mah euy. Tah lamun kitu mah rada nyaho si apanan, aringan ukur duaan mah apanan, bener teu? Aya, sok Subala. Lan Sujali, coba-coba euy, ngurang muka sabuk bilang tatu pada takar lu tira.
Sing sapa bakal buta kena dening pangadiwasa ingsun jengker lho. Kita mun wayang mager tarung teh nya. Subala jeung Sujali pada burial buncelik panona dadana turun naik muntab panas hatena. Buanana bener-bener beki penasaran anu lain dikieuna sabab si Rawing teh telah bieu geus nembongkeun ka binekasanana. Dua baturna geus rubuh ting haregung teu bisa hudang deui sigana teh. Montong sombong deui si Rawing. Pikeun dewek moal make kudu saber hati ku si lain anu ngaran si Rawing. Coba-coba urang paju deui sia setan. Subala huntuna kakerot bakat ku gemes. Heuh pek wae atuh. Baina oge kuring mah henteu hayang dipikasieun ku jelema. Malah yang dipikaresep. Sanu nyingsieunan kuring mah teu nyingsieunan. Hoya. Pino dieu. Ari Sujali harita malangkeun bedogna luhureun dada neuteub seukeut ka si Rawing bari nyarita deui. Si lain dina poe ieu kudu nyaho si Rawing. Dewek duaan mangrupa jago anu dipikaserep ku sakabeh urang dieu ngarti? Tapi nah kuring mah teh serabnya. Serab keneh tengah poe. Lamun tengah poe serab nempo panon poe. Malah karunya kuring mah euy ningali anjeun duaan teh lur. Neon cenah karunyana nya hayang senang bari ngarugikeun batur. Hayang tumanina bari nyangsarakeun batur. Apanan pikarunyaeun dari nu kitu. Modar si Rawing jaga tas sungut teh. Ya. Modar sia. Aduh, aing geus sakayang seuri. Aduh, ampun eta Joros. Jorok colok naon eta? Colok kojo, colok kejo. Jurilateng, sebukiu-kiu. Bedog dina leungeun Subala geus maju deui bae dicacar bolangkeun ngarahkan anggota badan si Rawing. Dituturkeun ku bedogna Sujali nu jadi adi sakembaranana bedogna teh eleh cepet. Tapi si Rawing nu geus metakeun jurus pancarasa sarining geni atawa digabungkeun jeung jurus pancarasa sarining bayu bagian tina ilmu silat pancatunggal, moka hajiri menjadi teu beda ti kalangkang sedengkeun sapasang leungeunna nebarkeun hawa panas anu tembus kana kulit jeung daging. Top tamere. Aduh. Top biasa. Waktosna geuningan parantos teu nyekapan atuh cag urang cekapkeun dugi ka dewe heula atuh acara Dongeng Kiwari neraskeun carios Si Rawing Kiwari garapan Wakepoh Kiwari hatur nuhun permios.